Biasa ieu we. Besi. Bengkelkeun ring besi. Oh. Besi. Nuju di Jakarta keneh. Geling. Henteu cager mah ada. Cing eta ngobrol si Mang Mamat. Oh ka dieu atuh Jius langsung ka dieu lah. Si Mamat teh gebukan kumaha teh. Eta kitu. Orang digebukan. Terus kumaha digebukan kumaha? Mohon. Kumaha digebukan? Kitu naon ayo tuh ieu. Apa ge? Tah digebukan tapi digebukan Pandi. Nya. Mohon mohon. Urang biasaan. Eta mah. Eta mah kamari si Mang Mamat mah nyariosnya cing ari mah teh bangsana bangsa jin cenah. Jinan. Nya cek Mang Mamat mah anu teh jin gitu. Jin. Jin bodas. Jin bodas nama adeung teh. Di bodas kitu. Terus nama adeung teh ieu lamun di manuk mah manuk bonol. Nya Jun nya. Nya manuk bonol. Bonol. Cek Mang Mamat. Cek abdi teh lain manuk bonol. Manuk bueuk. Terus jadi bulu. Sok mah adeung mending mirip bueuk atau mending mirip manuk bonol? Kegenah gitu. Bondol. Adeng bonol. Adeng bonol. Ada mending disebut mirip manuk bonol. Bondol. Kunaon? Bagus gitu. Anu Pak RT lah, Pak RT. Manuk bonol bagus. Bagus. Siga kumaha? Iya. Bueuk. Oh, yang disebut bueuk. Berarti kita mau kan anak hayam. Ya. Heeh, benar Pak. Benar. Sok mau kan anak hayam tuh. Osok Pak. Osok. Osok papa. Lamun tos di dikumahakeun anak hayam gitu. Usap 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 teke bandingkeun. Dibandingkeun. Gitu lah. Dibandingkeun. Lah, udah saura bapakmu teu karasan teu ngiring. Asa kebo hideung. Asap asap kebo hideung cenah ngagorowok. Oh, bape udah teu engke engke wangi mana engke aya sasina juga asep. Asa hideung. Can waktuna aja gelut aya asep hideung. Waktuna nama. Jadi Mang Adeng teh cenah geus clear nya. Manuk bonol. Di udah tuh mana. Anu teh wae. Eta sedang Pani lah ngobrol. Pani biasa Pani. Gelut aja gelut wani aing. Ya nelpon. Asep, jadi apa apa nya? Mana? Ya. Iya, Oma Jius. Ah, ada Asep hideung. Teh. Entar Ah, ada Asep hideung. Si emangnya coba tanya. Ari ari ka Pak RT resep ya ka Pak RT. Teuing dogdal anjing kuman aing. Kunaon jeung aing mah sakit aing. Ieu tah sabot aing. Pak RT. Oh, sabot anjing kuman. Bikin pusing si RT. Ambek ka Pak RT. Reza. Ambek teh ka Pak RT. Ambek keuh. Pedah naon? Masalah keuheul aing keuheul. Lujit. Lujit. Dendam, dendam. Dendam. Ah, pedah naon? Ribut. Nya ribut. Dendam ributan. Pedah beas. Oh, mah dibeaskeun. Oh, ngaliwat. Am am dibeakeun. Heeh, ambek-ambekeun. Dibeakeun. Siapa cerita goblok? Teh dendam. Dendam. Pedah eta liwat disepkeun gitu kumaha deung. Ribut anjing. Kumaha? Mun aya Pak RT kumaha? Kepet. Kebot. Wani gitu. Mencuri. Makaning Pak RT mah ayeuna rek minta bantuan ka si Mang Mamat. Rek ngagebugan Mang Adeng cenah. Pak RT. Pak RT, hidup saya mana teh? Nah. Wani ka si Mang Mamat Pak RT. Ani gebugan. Dah, sih. Ah, leutiknya. Heeh. Gampang gitu. Gampang. Ari ari si Pak RT karesepna naon? Hideung upami tuang karesepna kumaha? Asin. Asin. Terus jalmina kumaha si Pak RT teh? Bager atau kumaha? Tahu. Henteu bager teh si Pak RT teh. Bager. Bager atau pelit? Pelit anjing tuman. Pak RT. Siapa pelit wae goblok goblok. Lamun ya lamun teh lamun Mang Adeng jeung si Pak RT angkat duaan mau teh mau mau kumaha lamun misalkan diarah di jalan Pak RT gebukan kumaha kumaha diadukeun ah adukeun dago dagor ah cenah si Pak RT mah jago silat Pak RT Pak RT mah jago silat cenah. Heeh, Pancasila. Itu dicarikan bisa. Lain lain ku eta lain. Ah, panik susukan panik ah. Teuing panik. Sukan. Aduh, berapa? Korban. Ya cari ke bawah saja deh. Dede. Cium lah, cium lah, cium lah. Cium dede, cium. Potong anjing. Makan we. Cia. Si sa Si Igo. Anjing. Pagan wae sem anjing. Aja aing pikir sia lowatan goblok. Anjing. Entong jujur wokan atuh biasa we. Biasa we atuh apa. Si Igo ieu si Igo kitu. Si Igo. Cek hayam. Ieu butungan tah, leungeun tah. Pagan tah ieu. Di dieu tah. Sok coba. Goblok anjing. Anjing kade Kenapa rek? Enak. Layanganna direbut. Di mana? Di lapang. Aduh, anjing. Bukan percaya. Bukan ulah emosi heula. Kayak emosi heula ya. Betul. Kunaon mimitina? Karena mimiti. Karena mimiti. Abi teh kan lulupatan. Ya, terus Jalan layangan eleh. Aya layangan kusaha. Diborong ku abi teh. Pas geus beunang dibawa ku si Igo. Wah, asik. Asli. Gelo si Igo anjing. Si tah angkos si angkos dari angkos. Terus heula sing ari iraha kajadianna iraha. Iraha karena tadi. Tadi saha? Tadi jam sabaraha? Sore gitu. Sore. So jam aduh papagon. Sore iraha deung. Ke abdi ke ke Madeng. Madeng ka Habib, Habib. Habibnya. Adeng terus ke layana warna naon gitu. Warna naon? Layangan cap ele, cap gedang. Layangan cap gedang, cap bonol, cap bonol. Cap gedang, cap gedang. Cap iya, Bib. Supaya dapat cap kuntul siga Mang Adeng gitu. Cap ngagas. Cap cap ieu. Cap naon, cap cap naon, cap naon gitu. Cap naon, Mang Adeng. Cap naon? Cap buntul eta mah. Mang Adeng gitu. Mana ke? Cap cap buntul layangan cap botol. Gitu ya. Aduh, pagah. Sok, cap buntul juga Mang Adeng. Sok. Cap buntul Mang Adeng. Ah, sia. Lido aing. Wa ta'ala anjing. Taros deui. Ari ieu anak saha? Ya, ieu anak saha? Lain, ieu anak saha? Anak saha? Anak Bapak Asep. Oh, anjing. Di mana Bapak Asepna? Tahunan. Aya apa aya Balena gitu. Beda. Deket tugu cenah. Deket tugu. Apal geuning Mang Adeng apal. Deket tugu anjing ieu miu mami. Saha ngaranna? Saha ngaranna? Dah si Aji naon. Naon. Ieu bahasa naon bukan wae bahasa. Tugu malam minggu. Ayam minggu. Tah ieu pepetan, ieu belok luruskeun. Di jalan bus anjing. Saha saha namina kitu. Saha namina? Nami. Heeh. Terus aya cing taroskeun ari usia sabaraha taun? Aisyah sama kala cepet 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 jep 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 tenangkan tenang sabar tenangkan ilah habib bieu ilah abi saha hah naon Idung ieu teh ngadenge. Nah, enggak mau Idung ieu teh ngadenge jelas banget. Cing taros. Enak. Taros sakola teh gitu. Sakola teh. Sekolah di mana gitu. Di mana? Di HB. Di HB mana? Sisin alisan. Aduh anjing, goblok omongan euy. Apal teu Mang Adeng. Tapaleun. Tapaleun kan Mang Adeng teh. Dawe kitu. Sekolah di mana? Di Harapan Bangsa. Oh, pangsa gitu. Oh, bilang pangsa udah bilang baby. Ayo, ayo kontennya bagus.